dengekeun atuh karoplok sia teh nya hirup teh kudu berpikir atuh mandiri goblok hirup teh sia mana naon teh ka KDM wae goblok giliran loba pengangguran nu di demo KDM nya giliran geus nu boga pagawean demo deui ngenta naik gaji demo ka KDM engke lamun jigana kieu ye nya engke lamun tungtungna eta perusahaan eueuh kalalabur arek demo deui sia ka KDM apa kumaha aing hayang nyaho goblok masalah pagawean mah atuh euy ku loba pengangguran teh ku teu daraek digawe meuleun sia mah pilih-pilih digawena atuh kawas aing anjing atuh digawe mah naon we nu penting mah menghasilkan duit supaya ulah nganggur goblok aing mah can pernah sugan ayeuna nganggur aing pa KDM can aing mah goblok mandiri hirup mah atuh sia teh pan geus disakolakeun ku kolot teh atuh ngalamar kuling ngaduk koplok sia teh nanaon teh darah remo wae nya aing mah aduh ampun Aisyah mah ngagogoreng ka Pak Dedi tapi lamun aya nanaon teh ngararadu contoh mah aing atuh aya nanaon ge aing mah tara ngadu leg-leg aing mah ku sorangan sia mah eta ku tara ngopi anjing sia mah cik aing ge atuh ngararopi heula ieu nya isuk-isuk teh goblok sia teh ame otak teh bisa mandiri anjing sia mah eta atuh da sia mah ngingilu di bujur kolot anjing hirupna koplok nanaon teh kabatur wae goblok sia anjing